Sakitu secara ringkasna bahasan tentang Bismillahirrahmanirrahim menurut kajian ilmu nahwu, ilmu jurumiyah lah, kita bahasa anu simpel heula. Mulai karena bahasan pertama dina ilmu nahwu. Al kalamu huwa al-lafzu al-murakkabu al-mufidu bil wadi. Al kalamu ari ngaran kalam. Eta huwa ari ieu kalam, eta al-lafzu lafaz, al-murakkabu anu disusun, al-mufidu anu mere faidah, yang memberi faidah, yang memberi makna, bil wad'i ku wadhu Arab atau ku bahasa Arab. Bahasan pertama dina ilmu nahwu ya hampir samanya. Bahasan entah dina kitab pemula seperti jurumiyah, lalu kemudian nanti imriti, atau kitab anu lebih luhur deui nyata seperti kitab alfiyah. Bahasan pertama dina ilmu nahwu biasanya memang ngabahas kalam heula. Naon ari kalam teh? Intina ketika orang belajar karena bahasa Arab, orang harus paham heula, ngerti heula bahwa kalimat atau cariosan ieu teh harus beres. Sami bahasa Indonesia sami, bahasa Sunda oge sami, kalimatnya kan harus beres. Urang ulah menyarioskeun atau mengucapkan perkara anu ngagantung. Teu kalam namina. Misalkan urang nyarioskeun lamun misalnya lamun datang waktu maghrib tah tos sakitu nyarios teh tang tuh nya ngadangkeun lagi bingungnya lamun datang waktu maghrib bakal kumaha ipa ngagantung cariosan teh tah lamun cek bahasa Arab mah eta teh belum kalam, belum sempurna gitu. Mun cek bahasa Indonesia mah biasana ngabahasakeun teh belum jadi satu kalimat, membutuhkan SPOK nya subjek predikat objek misalnya keterangan. Tadi bahasa Arab mah istilahna teh itu belum jadi kalam. Jadi orang kedah paham heula cariosan ieu kedah jadi kalam. Kumaha carana supaya jadi kalam? Huwa ari kalam teh nyaeta al-lafzu. Syarat pertama harus lafaz. Ya cukupnya urang hapus heula. Syarat pertama supados tiasa urang ngabentuk atau ngadamel kana kalam teh harus lafaz. Naon definisi lafaz? Naon ta'rifna lafaz? Nyaeta as-sautu. Ieu boleh sambil dihafalnya di rumah. As-sautu al-mustamilu ala ba'dil hurufi al-hijaiyati. Ini definisi lafaz. Jadi lafaz adalah lafaznya eta as-sautu al-mustamilu, suara anu mencakup, anu ngurung, anu mengandung ala ba'dil hurufil hijaiyah kana sawarehna kana sebahagian huruf hijaiyah. Memang kan bahasa Arab yang digunakan hurufna huruf hijaiyah bukan huruf abjad ya, huruf hijaiyah. Data namina lafaz. Atau berarti kesimpulanna misalkan suara batuk. Nah, misalnya itu bukan lafaz karena teu mengandung huruf-huruf hijaiyah. Gitu. Kumaha atuh misalnya lafaznya misalnya lafaz Muhammadun itu kan mengandung huruf-huruf hijaiyah, mim, ha, ada mim lagi, aya mim deui, terus aya dal. Nah, itu baru disebut lafaz. Terus misalnya lafaz al-kalamu yaitu lafaz karena aya huruf-huruf hijaiyah, aya alif, aya lam, aya kaf, lam deui, aya alif, terus mim. Nah, kitu ge satuluyna. Tah lamun di luar eta pasti moal bisa dibentuk kalam sebab bukan lafaz. Misalnya suara batuk, suara bersin itu bukan lafaz karena bukan tengurung karena pirang-pirang huruf hijaiyah. Syarat kedua al-murakkabu. Artina al-murakkabu teh anu tersusun. Kumaha maksudna murakkab? Definisi atau ta'rifna murakkab nyaeta ma tarokkaba ma tarokkaba min kalimataini
artina perkara sesuatu tarokaba anu tersusun yang disusun min kalimata ini tina dua kalimah. Lamun bahasa Arab istilahnya kalimah, lamun bahasa Indonesia biasanya bahasana definisinya atau pengucapannya kata biasanya. Perkara atau sesuatu anu tersusun tina dua kata atau lebih. Jadi orang mual mungkin mengucapkan hiji atau ngadatangkeun hiji kalam, hiji kalimat anu sampurna lamun cuma satu kata anu dipake. Misalkan anjeun ngomong ka batur masjid. Satu kata masjid hungkul. Bareng ngartikeun ari masjid teh misalna sakitu hungkul ngagantung. Teu pantang tuh batur teh. Anu diajak ngomong ku urang ya pasti belum paham ieu teh maksudna naon ngabejakeun masjid emang kumaha masjid teh. Misalna lamun dua kata mah bisa wae kaharti misalna masjidun atau al masjidu ba'idun. Masjid teh jauh, tah kan mulai kaharti. Oh, itu ngebejaan bahwa jarak masjid teh jauh. Tapi lamun masjid hungkul, masjid tos kitu. Nyetang tuh urang teu ngarti masjid emang kumaha jeung masjid aya naon jeung masjid kan. Teu aya berita anu dibejakeun gitu. Mun dina bahasa Indonesia mah teu acan aya predikatna baru subjek hungkul acan jadi kalimat nu sampurna. Maka minimal harus aya dua kata atau lebih. Misalnya Allahu Akbar itu kan dua kata, Allahu jeung lafad akbaru, dua lafad Allahu jeung lafad akbaru. Ya kan maknana tos sampurna, tos beres lah. Allahu ari Allah eta akbaru anu agung, anu mulia. Tah eta kan beres. Coba lamun Allah hungkul, Allahu ari Allah, ya tos ya Allah. Ya terus kumaha Allah kumaha gitu. Tak aya berita anu dibejakeun, tak aya khabar anu dibejakeun gitu. Maka minimalnya harus dua kata atau lebih. Supaya bisa ngadatangkeun kana kalam teh minimalnya harus dua kata atau lebih. Nu katilu syaratna supaya bisa kalam teh al-mufid. Al-mufidu. Anu mere faedah. Non maksudna al-mufid. Definisi al-mufid nyaeta ma afada faidatan tamatan. Nyata sesuatu anu mere faedah, anu mere harti, faidatan tamatan kalawan kalayan faidah anu sempurna. Jadi sajabana kudus ngurungkan huruf hijaiyah, sajabana oge kudu tersusun tina dua kata atau lebih, oge kudu mere faedah. Percuma oge misalnya nyusun cariosan misalnya lafadna sudah lebih dari dua tapi tak aya faedah anu sampurna nya bukan moal jadi kalam oge. Aya kitu misalnya contoh kalimat atau hiji susunan kata anu susunan kata nanto seueur, susunan kalimah nanto seueur tapi faedahna can sampurna ya aya. Misal contoh lamun dina bahasa Arab misal contoh kita ngucap ngomong kieu. In Zaidun misalnya atau misalnya ku kalimah fi'il boleh lah. In qoma Zaidun misal contoh. In qoma Zaidun. Ini secara harafiah kieu manana? In lamun kalau qoma nangtung berdiri. Saha Zaidun si Zaid. Lamun nangtung si Zaid tos saya ngomong teh sakitu, nyaros teh sakitu. Ya tang itu kan ngagantung ya cariosan teh. Ya emang lamun si Zaid nangtung rek kumaha gitu. Kesimpulannya apa? Gitu. Tak aya. Ya memang ieu lafad aya huruf hijaiyahan, in aya huruf hijaiyahan, qoma aya huruf hijaiyahan, Zaidun aya huruf hijaiyahan, ieu semua lafad. Ieu tersusun oge ya, tersusun ya tilu kalimat, tilu kata in, qoma jeung Zaidun. Tapi faedahna tak acan sampurna. Walaupun sudah tersusun kalimatnya tak acan sampurna, maka ieu mau bisa jadi kalam sebab ieu tidak mufid. Tidak mufid ya, belum mufid. Lamun dituturkeun deui misalna dilanjut in qoma Zaidun misalna akum ma'ahu misalna lamun nangtung si Zaid kalau si Zaid berdiri akum ma'ahu saya pun ikut berdiri bersama Zaid abdi ge bade ngadeg seperti Zaid tah eta karatos beres. Tapi lamun cuma sakieu hungkul tah acan mufid maka mau jadi kalah. Tah syarat katilu harus mufid. Contohna anu mufid seperti ieu nya in qoma Zaid. Syarat nu terakhir, syarat nu kaopat nyata al-wad'i atau al-wad'u. Non ari definisi al-wad'u nyata ja'lul lafdi
ja'lul lafzi dalilan alal makna. Non maksudna nyata ja'lul lafzi ngajadikeun ucapan, ngajadikeun lafaz dalilan kana nuduhkeun jadi petunjuk alal makna kana makna. Ya maksudna buat imah urang ngomong teh urang nyarios teh memang nujukeun atau ngamaksud aya mana nu hayang disampaikeun. Misalkan urang nyarios misalna Zaidun qaimun, si Zaid teh itu anu berdiri. Tahu apa tujuanna? Memberi berita, memberitahu ka jalma anu diajak ngobrol ku urang bahwa tuh si Zaid mah orangnya orang nu berdiri. Eta ja'lul lafzi dan makna. Kumaha lamun kieu misalna omongan jalma anu keur kulem, ngelantur, ngelindur, eta mah moal jadi kalam walaupun kalimatnya sempurna. Misalkan hiji jalma keur sare, hiji jalma keur tidur, ngomong kieu misalna Zaidun qaimun, si Zaid mah anu nangtung. Zaidun qaimun, si Zaid teh anu nangtung. Ta ieu ya bukan kalam sabab manehanana ngomongna memang taya tujuan ngadugikeun kana makna. Da orang jalmana ge nuju kulem kitu. Taya tujuan ngabejaanana naon da jalmana gitu sadar. Eta nu disebut wad'i. Ta ieu opat syarat ieu lafaz murakkab mufid wadha ta ieu jadi syarat kana tercukupina atau kana kacumpurnana hiji kalam teh tos sampurna. Jadi di mana salah satu syarat ieu teh aya maka eta kalimat bukan kalam. Jadi mau bisa dipelajari lamun tacan kalam soalnya can beres. Kumaha menemukan atau mendakan hiji susunan kata atau hiji susunan cariosan, hiji susunan kalimah anu teh acan beres. Nah, orang lamun atos paham karena ilmu nahunya kari dilengkapi seperti tadi. Dina bismillahirrahmanirrahim itu kan kalimat belum beres. Ya orang kari tinggal dilengkapi kira-kira naon untuk melengkapi carana kumaha supaya menjadi lengkap. Lamun misalnya lamun cek bahasa Indonesia ini kalimatnya cuma aya predikat hungkul jeung objek, berarti teu aya naon subjek, ya udah datangkan subjek kira-kira subjeknya naon ya. Atau misalkan sawalikna ieu nu ayana cuma subjek hungkul nya berarti predikatna naon ya kari kira-kira ku urang, kari dibayangkan cuma urang paham heula bahwa ieu kalam dina bahasa Arab atau hiji cariosan nu sampurna dina bahasa Arab aya opat syarat ieu. Di mana opat syarat ieu tidak tercukupi, maka kalam teh teu acan tiasa dibikin, teu acan tiasa dibentuk kalam atau kalimat anu sampurna. Wallahu a'lam. Nanti orang mulai ngebahas tentang bagian-bagian kalam atau kalimat-kalimat atau kata-kata anu tiasa ngabentuk kana kalam teh sabaraha jenis sih gitu. Oke, insyaallah dibahas terasnya. Wallahu a'lam.